tanah Sunda wibawa gemah dipatur endah nunung bara suka betah. Urang Sunda sawawa sing towek saperceka nyangga dharma nyata. Sepajajaran muga tongkas meran sing tulaten jeung rumaksa miara pakaian memang sawajibna geten titen rumawat tanah pusaka. Karena pakaian harta benda pusaka mau kaduhung waktu jaga anu lian nuaksa moal bisa rumaksa ngatur mola jeung ngariksa gembang sauyunan sing kieu babarengan ngangkat derajat ki Sunda. Sunda kuku kuat diraksa di rumah pasti Jember wibawa